Salian ti pinter ngalagu teh jenong teh baheula teh urut sinen. Tah eta. Jenong sinen ti zaman Bapak Dalang Asep Setanar saha? Asep Setanar ge geus nyinen. Setanar. Saha Asep Setanar teh? Asep Setanar Giri Harja tilu. Goblok bapak aing sangka motor make Setanar goblok. Sunanar. Asep Sunanar. Oh, Asep Sunanar tah ieu Bapak Dalang Dadang Suwadai Suhaya. Naon sih teh Suhadai goblok? Tingali dina plangna Dadang Supardan tuh. Dadang Sunanar es. Di bapana tukang es. Es ya. Es teh Sunarya. Oh Sunarya tuh ti Putra Sari Harja tilu. Giri Harja. Hah? Giri Harja. Kang. Dah kieu nya tadi teh abdi kasumpingan ku Bapak Kebudayaan Dikbud. Cenah kieu nong tolong sih kalau pementasan kesenian di sini. Yeah. Tolong misi-misi pelajaran untuk pendidikan. Oh, benar benar benar. Benar benar benar. Kan ayeuna penonton teh tidak orang tua semua, tidak betul, orang tua semua, betul, banyak anak-anak. Benar, tolong masalah lagu-lagu harus yang harus mendidik. Misi pendidikan. Misi pendidikan. Seperti matematika apa? Matematika. Nah, eta matematika romantika nu kararitu. Terus maca belajar membaca. Oh, benar benar. Kudu nu kitu harus harus. Mana bisa maca gitu? Babari. Bisa ngeja. Seperti sok oh. Kieu bata. Bata, B A ba T A ta. Batu. Apa ba atutu. Oh, bener kudu kitu. Seeng. S S. Teu bisaeun. S S. Teu bisaeun. Batu bata. B A ba T A ta. Batu. Baba atutu. Seeng. Seeng. S. Heh teu bisaeun. Sih goblok tuh seeng atuh sia teh. Teu bisaeun. Bisa sia. S S E eng ing eng. S S E eng ing eng mah ngeusan atuh. Oh jeung eng ing eng S S E S S E M. Sok sabener sok. Sok. Sok laguna kumaha? Bade. Sok. Sok. Bade kieu sok. Mau kumaha? I N ini dibaca ini. Bener. I B U bu dibaca ibu. Bu ada idi dibaca budi. Coba satukan ini ibu budi. Yes, kita tuh maca. Bisa bener. Jenong mah. Wing bisa. Sok. Sok mana? Bener. I N ini dibaca ini. A K U ku dibaca aku. Mo enye enyet dibaca monyet. Coba satukan ini aku monyet. Jago bener. Meniato disebut monyet si goblok. Antep cangkarasaeun. Cangkarasaeun, cangkarasaeun. Ohang gitu loh. Sini, kadieu, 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 kadieu. Balikan deui, balikan deui. Balikan deui, asik. Sok. I N ini. Lah, dibaca ini. A K U ku. Dibaca aku. Mo enye enyet. Dibaca monyet. Coba satukan. Ini aku monyet. Si bola, si bola. Ada rarasaan teh jeung jelema teh tadi teh ya lo palingan bau hangru. Lalaunan, lalaunan sok. Rada kenoran, kenoran meh jelas. Kenoran, kenoran. Kenoran. I N ini. Dibaca ini. Bener. A K U ku. Dibaca aku. Mo en enyet. Dibaca monyet. Coba satukan. Ini aku mau. Mana? Meni atoh ini aku punya sia sia. Meni atoh sama aku monyet meni yes yesan goblok. Naon kitu ah. Ah kitu. Ah, meni atoh. Manes ya. Eh, rek males ya. Ada dayu gara-gara manes ya teh. Sok. Sok, bisa, aing sok. Urang dikira teu bisa. Bareng duaan bareng. Sok. I N kumaha? I N ini. Dibaca ini. Naon teh? A. I N ini. Dibaca ini. I B ibu. Dibaca ibu. Bude ini. Dibaca Budi. Coba satukan. Ini Ibu Budi. Tah eta kayak gitu bener tadi. Ayo ieu sia. I N ini. Dibaca ini. A K U K. Dibaca aku. O N enyet. Dibaca monyet. Coba satukan. Ini monyet aku. Eh, urang bisa. Ya. Dibalik Ren. Ini monyet aku tapi ini aku monyet. Oh, siap. Oh, gitu. Awas ya balikan we, balikan we. I N ini. Dibaca ini. A K U K. Dibaca aku. Mo N enyet. Dibaca monyet. Coba satukan. Ini monyet aku. Aduh, lain aing kitu aing malah aing mah yo. Lain ini monyet aku tapi ini aku monyet. Oh, siap. Oh, gitu. Sok ka penonton nyanyi nya nyanyi. Sok lamun teu nyanyi burut sabelah sia sok. Sok. Sabelah teh burut Ieu mah kaleumpangna kitu. Bener nya. Sok. I N ini. A K U K. Mo N enyet. Coba satukan. Naon dah? Naon dah lain kitu. Lain ini monyet aku tapi ini aku monyet. Ah, eta ge. Aing mah nih ulah dihili-hilikeun. Tuh, jauh-jauh sarah ka dia kamu. Sok, sarah. Tah aya orang Prancis, tah aya orang Prancis. Tong ajak kajang bahasa teh. Inggris kumaha ajak bahasa Inggris? Oh. Tah aya orang Prancis tah. Bere mik, mik mikeun mik no. Sok, ajak. Ai sia naon melong teh meuni kitu hang. Aya bulu jagong. Ajak ngomong. Sok, bieu bieu. Ah. Bahasa Inggris. Hah? Bahasa Inggris. Oh. Yes. Yes. Naon ya satu? Ah, No. anu ya. Ah. Eh. What is your name? Alah. Asik kurang usahaan euy. Sok saha ngaran sia? Bae atuh ngartieun sia teh. Cicing we. What is your name? Sarah. Oh, hah? Sarah. Hah? Sarap. Sarah. Oh, Sarah. Where are you come from? Friends. Hah? Friends. Halah. Friends. Friends. How do you do? Fine. Fine. How do you do? Oh. Fine. Fine, thank you. Sarah. Ah. Coba Sarah kamu tanya Ohang dengan pakai bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Sok, Ohang pinter bahasa Inggris. Yang banyak menanyanya. Ya. So what do you think about the sky and the toilets? Hah? Ya, jelas, jelas, jelas. Chicken eggs. Oh, yes. Segala pertanyaan jawabnya teh yes, yes. Beleguk bahasa Inggris. Mana emang mau ngerti? Sok terus, terus.